Para mitra wilujeng tepang deui sareng Mang Jaya. Mang Jaya di Mang Jaya Official ngaturkeun wilujeng ngadangukeun ka wargi-wargi sadaya. Atuh ayeuna teu karaos para mitra dongeng anu dipayun parantos tamat, ayeuna Mang Jaya bade ngahanca dongeng anu sanes. Anu judulna Akibat Tina Kahayang karya Watatang. Atuh para mitra sadaya, Mang Jaya ngahaturkeun wilujeng adangukeun ge mitra baris pendak sareng tokoh-tokoh di antawisna aya Kamal, aya Juwita, para wargi. Oge tokoh-tokoh sapertos Nyimas Darlia. Muhun Nyimas Darlia para wargi, oge Sulastri, aya Den Edi. Atuh sareng kasepuhan Raden Natasasmita cenah para wargi. Eleh, wah enggak atuh nyanggakeun bae kade para wargi. Ieu dongeng enggalnya permitra dongeng minangka nawala keluarga kieu tah. Bosen cenah silat bae cenah. Tah ieu aya trik sareng intrikna mangga nyanggakeun ya para mitra sadaya. Margi nya kitu aya dongeng mah atuh aya carita mah kitu jantenna. Salajengna para mitra kade ulalali nu teu acana ieu noel subscribe sareng loceng di toel bae oge like na mangga di toel oge bade komen mangga komen naon bae oge salajengna hatur nuhun kana komen-komenna hatur nuhun oge nu sering ngabagikeun acara ieu Mang Jaya ngahaturkeun nuhun nyangakeun para mitra akibat tina kahayang karya Watatang dina bagian kahiji. Para mitra, ayeuna Mang Jaya baris ngadongeng carios enggal judulna Akibat Tina Kahayang karya Bapak Tatang KS. Ngahibur para wargi, para mitra, etang-etang hiburan pangbeberah mana. Atu mudah-mudahan ieu dongeng tiasa nyugemakeun para wargi. Para mitra, sasireun sabeunyeureun mugi katampi ku para wargi sadaya etang-etang pangbeberah mana. Mangga nyangakeun wilujeng ngadangukeun. Para mitra, harita keureuh banci haneut moyan. Batara surya moncorong ngahaneutan awak isuk-isuk cahaya nyorot maloncor tina sela-sela dangdaunan. Rag-rag nembag kana jukut anu aya cireumisan ngarenclong patinggu rilap teu beda ti batu permata. Beuki lila cai reumis dina jukut teh ngarebul siga cai asak. Bubuhan kasinaran ku sarangenge nu karamedal. Eces ebreh titinggalian asap lungplong. Ningali kalebak jalma-jalma geus ngabarengkot naranggung suluh jeung hasil bumi. Jalan nurugtug taya kapaur awahing ku butuh-butuhna pikeun nyumponan kaperluan rumah tangga. Anu geus teu mikirkeun tak-tak lecet asa dengklek, teu mikirkeun kana khawatiris keneh keukeuh ngeureuyeuh maksakeun usaha ngabelaan anak jeung pamajikan. Kitu teh para mitra, lain bae nu daragang dalah keur kaum kuli ge maksadna mah sarua bae. Ini ti imah teh taya sirikna teh pasubuh-subuh dagdegdog sieun kaberangan ceuk paribasana leumpang patinggaredig setengah lumpat naktak munak gawe berat suku dijeun hulu hulu dijeun suku teh bener-bener para mitra awahing ku hayang buru-buru nepi ka jalan nu ti pasir keneh ege eta jalan teh geus katingali pungka pengkol siga orai luar leor deuk mentas walungan taya lian jalan anu ti lemang mudun kalebak deuk beras kapuseur dayeuh anu katelah kota Bandung kasebut heurin ku tangtung tempat pangbeberah nu nandang buyung. Bujeng-bujeng jalma ningali jalan tina jalan pasir palebah pasir mani eces naker dalah ti jalan nempok ka pasir ge mani atra tetela. Samalah hiji suhunan imah nu rada menciul ti batur make katingali dina palebah suhunanana aya haseup ngelun maloncor tina sela-sela kenteng. Tapi haseup oge ieu mah lain haseup imah kahuruan, haseup sotenan, haseup ti habu anu moal salah deui nu boga imahna keur mirun seuneu. Sawangan kituna teh lain saukur dina kecap meureun atawa sugan, da ieu mah jeung sanyana. Aya hiji awewe keur cinekul nyang hareupan liang habu anu marakbak kuruhak bari nunggu-nunggu cai can ngagolak. Sakadar kakara kadenge sreng-srengan saheng. Kang Soma, ari si Kamal deuk digawe cenah moal? Cek pamajikan anak katelah bi emeh kasalakina. Oh murun erek temal Mang Soma.
Nah atuh can ka temong-temong hudang, palang siang ngaringku kene. Mun geuingkeun ka ditu bisi kaberangan, ulah sina diajar melid kana gawe teh budak ngora mah bisi jadi kangeunahan ke. Jeung deui ongko bisi aya coretan di kantor dianggap melencing deui. Leuweung basa urang teh ngan saukur meunang panggelendeng. Narajang ari dikaluarkeun ku kapala. Pan saha nu susah? Sakieu nyiar pagawean teh waktu kiwari teh hareu senaker. Bujang-bujang hayang digawe di pamarentah teh cacak di partikulir ge. Ngadenge-denge teh meni teu sirikna semah kuriling jaba kudu loba sarat-saratna cenah. Geuning tu contohna anak Mang Jaja. Cacak manehna mah sakola luhur bet ka ditu bet ka dieu teh. Nyiar pagawean cenah hasil keneh, antukna teh jadi ngaligeuh we, lugah ligeuh teu puguh. Kadun hayo tungtungna teh kabawakeun ku barudak teu bener ubrang-abring. Ceuk nu tidayeuh teh cenah ngadon kokoboya naon cenah ngaranna teh lah. Ningangkeun di kolotna antepan atuh puguh we beuki kadalon-dalon milampah kalakuan nu teu matak aya mangfaatna. Gawengan saukur heureuy jeung gadis teu kitu der garelut nepi ka barocokna. Nya lah aya kasusah-susah teuing ayeuna teh nya. Nyai teh nyiar pakulian meni teu kawas jaman baheula urang nya. Ceuk Mang Soma bari panon mencrong kana teko keur dicician. Nyaeta kunyana atulah nu matak. Anakna Mang Jaja ge teu bisa asup ku naon tah tayalian teh ku kurang sarat-saratna. Mun hade dipok-pokeun mah kudu loba duit. Da nya kitu ketang sagala rupa ge nyieun surat-surat itu naon cenah lah. Meni make kudu duit sagala rupa da teu make duit mah teu laju cenah. Arna make kudu make duit sagala. Mang Soma ngahuleng siga nu ngarasa kage. Panjaman urang baheula basa kuli meresusu sapi di baru ajak teu mere duit sagala rupa apan. Nya teu puguh baheula mah da aya kasebutna jaman tai kotok di leubuan, jaman cacing dua sa duit, jaman harita teh pan ayeuna mah beda deui, jaman jampe di plastikan cenah. Naon tempe di plastikan lain jampe. Jaman kudu loba duit kitu tah, lapur lamun teu boga duit mah. Ih, bararangga teuing sarua we jeung kudu beunghar memeh sangsara ari kitu matunya. Untung anak urang teh yeuh kabeneran nyiar pagawean teh teu hararese. Katamah-tamah teu loba teuing ngaluarkeun duit ngan seukur beak sabaraha harita teh. Mun teu salah mah beak 300 punjul salah bae perak urut nyieun surat-surat ka ditu ka dieu teh. Ongkohan kitang ka mah dae kudu cileuh kentel peujit. Dina aya kasusah tara susah-susah teuing. Lain urang mujikeun ka anak sorangan yeuh, temal bi emeh bari nyait seeng. Cengkana pariuk dieusi huut meunang ninyuh para mitra keur marawan entog ditagogkeun kana liang haul. Basa keur ongkos-ongkos nyieun surat teh. Harita teh ngajual naon nya emeh? Ngajual naon? Sidik ngajual seeng jeung grengseng tamaga pan harita teh. Lebar-lebar ge kapaksa we dijual da atuh awahing nya ka anak. Apan harita teh seeng jeung grengseng tamaga teh minangka teteh teteh tatali mangsa eta teh. Nyaeta lah kumaha atunya lah da aya geus hese-hese teuing urang teh kapaksa we jual jaar. Da ceuk paribasana geuning banda teh tatalang raga. Lain tatali mangsa tu titi mangsa emeh mah nyarita teh ceuk Mang Soma. Titi mangsa puguh. Geun bae lah. Sakitu ge bagja kita. Ceuk Mang Soma bari cengkat nangtung deuk hanyat deui ka jero. Kakarane ceuk kana golodog ka manorojo ti jero bari ngelek maaf. Wadah surat-surat nu maksudna deuk init digawe. War, geuning buceung is di jero mah, boro disangka can hudang ku Abah teh. Rek digeuingkeun bieu teh ku Abah teh. Ceuk Mang Soma bari munur deui, samalah bi emeh ge ngalieuk neuteup kana beungeut anakna. Nah, da abdi mah ti tadari ge aya di kamar. Nuju meresan surat-surat bantun ka kantor, waler Kamal bari turun. Edas pananya mah teh can hudang, boro nitah Abah maneh ngageuingkeun. Ari kitu geus tangina seuk initnya. Jadi nah tuh lamun ngupah teh goreng teh geus teu kapalengok temenan we ku Kamal teh beureuh nya. Ceuk bi emeh bari seuri koneng samalah Kamal ge kabawakeun seuri. Mak, Abah bade mios. Ceuk Kamal. Masa sarap heula pan ieu sangupoe geus dihaneutkeun ku Emma ngan eueuh deungeuna. Bios mah bilih ka bujeung siang teuing ye ge tos telat 2 menit. Tema Kamal bari ningali erlojina. Geus kitu jut turun kana taneuh tuluy ngaleos ini trek digawe. Para mitra, sajroning Kamal keur leumpang panon bi emeh mah teu sirikna teu ngiceup-ngiceup. Nyerangkeun bari ngajanteng dina bang barung, kukituna teh siga nu reuwas. Boga anak ngan hiji-hijina asa kabeneran naker keur alus basa hade rupa teh diwubuh ku rajin kana barang gawe taya kapetolanana. Balik digawe ti kantor,
Ih, arang cicing tepugu segala dicabak tampolana lamun bapana katingali keur barang gawe teh sok pipilueun. Atuh kana jalan ngalakukeun ibadah nu lima waktu can pernah nuna ari lain gering parna mah. Nuhun Gusti, abdi dipaparin budak mung hiji-hijina teh kaleresan teu acan aya codekana. Mugi-mugi we kahoyong masing satrasna cicing dina lampah anu leres kalayan aya dina lindungan Gusti nu Maha Suci. Cek gerentes hate bi emeh bari ngaleos asup ka jero. Kulantaran cek rasana geus puas neuteup nu jadi anak. Nepi kalesna leungit dina paneuteup. Manehna ngarasareueus anu boga anak kasebutna soleh cek diri manehna. Da kakolot ngupama atuh kana pagawean-pagawean manehna. Nya kitu keneh. Budak teh rajin turapekan. Atuh kana amal ibadahna ge teu tinggaleun. Anu teu lila kamal geus anyog kalebak. Di sisi jalan ngajanteng heula megat oplet titonggoh anu biasa sok narik engkol atawa hasil bumi nu sejena. Kira-kira 2 menit katingali rentang-rentang oplet maju titonggoh kalebakeun. Sanggeus deukeut kamal ngacungkeun leungeun mere isarah nitah eureun. Reg oplet teh eureun hareupeun pisan kamal. Geus kitu sirah supir nonghol tina panto bari nyarita. Cep kumaha rada horeun ye ku wortel teh mung sakadar tiasa calikeu sakedik. Sabeus pa supados kabantuna margi bade didamel bilih katelatan. Waler kamal bari tengah-tengo nempo juru oplet. Mangga atuh upami kitu mah, linggih. Berai panto oplet dibuka kabeneran di jerona pinuh ku muatan wortel jeung waluh lejet. Ngan aya lolongkrang saeutik tiba pas keur diukumkul. Najan bari nyanya heurin ge kamal maksakeun maneh asup gek diuk nyelepet sisi tolomong anu diisi ku waluh lejet di cicidang kirimkeunin ka dayeu. Wayana we cep rada kadempet pangintenya. Ah teu sawios-wios pa etang-etang tunggang kareta api we ka pamanukan ieu mah. Nu disebat kareta dogong teh apa? Temal kamal bari seuri gebrug pantona ditutupkeun. Para mitra, telila oplet maju ngageleser lalaunan anu beuki lila asa beuki tarik. Da puguh jalan mudun kalawan sakitu leucirna. Bubuhan jalan tara kasorang kurona teu cara jalan kaci jerah keur tarengtong teh ku batu koral teu kawuwuh lalego. Mun tumpak beca tia mah kalawan nu narikna sareudeug dina ngareona teh moal teu tiguling jeung beca-becana. Beuki beh ditu nempo jalan jalma-jalma asa beuki loba. Geus puguh soal kendaraan mah balawiri kalitu ka dieu kulantaran waktu keur beurang meh nincak kana pukul 8. Ongkohan bae geus deukeut ka pusir kota, pantes rea jalma oge. Tos lireh di dieu, Pak. Ceuk Kamal ka supir. Reg oplet teh eureun persis hareupeun hiji gedong kantor pagawean Kamal, nu tayalian kantor perusahaan dagang nagara. Geus kitu jut Kamal turun srog nyodorkeun duit tina lawang panto ka supir anu gedena salawe perak. Pak, nyangakeun, Pak. Ceuk Kamal. Nuhun, Cep. Waler supir bari nampanan duit. Samangsuna, Pak. Waler Kamal bari ngaleos asup ka pakarangan kantor. Didinya bus ka jero tuluy nyurungkeun panto bari dibarengan ku hate ratu ceuk pikiranana palangsiang ditegor ku kapala. Barang berai teh katingali kapala geus nyampak nuju calik bari socana ngareret. Rai beungeut Kamal meni bareureum sieun campur jeung era dumeh datangna rada telat 3 menit. Wilujeng enjing, Pak. Ceuk Kamal bari mangut ti lawang. Wilujeng enjing. Waler bapa kapala. Gebrug panto ditutupkeun deui ti dinya Kamal teu kungsi nyimpen heula maafna kana meja. Tuluy nyampeurkeun ka bapa kapala gek diuk dina korsi. Pak, Ceuk Kamal bari beureum beungeut. Nyuhun teu diapunten we bire abdi katelatan maklum Bapak ge ka Uninga, rorompok abdi tetebih, Pak. Teu nanaon mah telat 1 menit 2 menit mah. Komo batur matu ilikan meja na karosong kene. Tampolana batur mah daratangna teh geus aya 1/2 jam kaliwat tina jam kerja teh kakarapun cenghis. Bapak ge moal deuk saban geureuh lah. Kumaha palikiran maranehanana we da mana digarawai ge meureun hiji tanda ngarti kana urusan digawe. Ngan bapak teh mihapekeun teh soal memperhatikeun kana pagawean. Sing bareres tur ulah ngayayai. Eta ari Kamal tiap kue di kantor jeung balik teh sok kana naon. Upami kelersan juga 200 mah sok kana oplet, Pak. Kumaha lamun pareng keur teu boga duit? Bapa kapala ngudag caritaan kamar bari lambaina rada mesem. Nya upami kelersan nuju udur kantong mah rupina mah terpaksa tunggang kana skuter we, Pak. Waler Kamal make jeung seuri sagala dumeh ningali pamenteu bapa kapala nu tadina dipikasieun teh marahmai.
Oh, dan nyai tatunya lamun seug sajurusan jeung bapa mah jalan teh inditna atau balikna teh bisa milu kana mobil. Tapi teu kitu kita sabar we heula 2-3 poe deui ge bapa rek ngajukeun permohonan ka pusat menta kareta mesin 2 keur inventaris kamal hiji keur pesuruh hiji nyaeta Mang Irsad. Sugan we aya sepeda mah sajabana teu ngaluarkeun duit teh rada reman meureun ulin ka bapa. Wah, bleng les teuing siga nu kapok nganyang ning ka bapa teh. Ari saya tos teh pa awis-awis nepangan ka bumi teh sanes ku kapok panamung ku bapa we panginten parantos ka mapum wangsul di dama lajeng ngiring kursus kana bon A upami kalersan pun bapa seueur dama nya kitu we sacabak-cabak semun kapaksa ngabantos temal kamal bari sirahna tungkul siga nu era dumeh disebutkeun kapok ku bapa kapala. Oh da nya kitu ketang mal sangkaan bapa ge samalah ka juwita oge diterangkeun ku ayeuna kamal arang ka dieu teh nyaeta raribuheun mana tos balik ti digawe teh sok init di cenah ka sakola. Basa can diterangkeun kitu mah ka juwita manehna teh boga sangkaan punung cenah kamal teh dumeh aya bejana mana gering teu bisa ngalayad. Ari ka hayang bapa mah atuh matak naon jos sakali-kaliun mah datang ulah belengles teuing menipeng kuraleng kitu saur bapa kapala. Para mitra, mun hade dibalakakeun mah bapa kapala anu katelah Raden atas sasmita. Sajabana kasebut gunungan kamal teh beunang disebutkeun pimito haeun manehna lamun diparengkeun teh mah aya kudrat ti pangeran yen kamal kajodokeun ka putra bapa kapala anu katelah Neng Juwita. Raden atas sasmita kagungan putra teh sanes mung Neng Juwita nyalira. Kaluhurna aya deui dua istri wungkul anu pangageungna katelah Neng Mariati. Anu nomor 2 Neng Sulastri sareng anu bungsu Neng Juwita. Heuleut samenit ti saparantos Raden atas sasmita sasauran lajeng nyanggem deui ka kamal. Eta kira-kirana dina poe Minggu pageto bisa ka ditu mah? Rupina manawi teu aya pamengan mah insyaallah bade ka ditu pa temal kamal. Oh matnya ulah insyaallah bari salah. Ngadon ngalalepkeun sama sekali model nu geus-geus. Bapa mah nitah ka ditu saeutan lain dek barang bere ngan eta we bakuna mah ras ku Juwita. Malum we lebah dinya nama kamal ge ngarti meureun. Saur Raden atas sasmita bari mesem samalah nganggo sareng nepak sagala kana takta kamal. Ku ayana ngadenge kasauran kitu Raden atas sasmita kamal rada kuluas kalieus boga rasa era parada nu akhirna kamal ngojengkang kana mejana dumeh ningali pagawe-pagawe nu sejen geus pating torojol samalah geus aya nu prak ngagarap pagaweanana. Harita ge kamaliuk dina korsi paragina tuluy mukakeun mafadah surat-surat nu baris digarap ku manehna. Raden atas sasmita sebagai kapala kantor sajeroning kamal keur ngadeuleuk barang gawe teh teu weleh nyerangkeun. Diwuwuh ku emutanana asa bingah dumeh ningali kamal digawena beda tibatur. Jaba titekun teh katambah rajin. Ceuk emutanana. Asa kabeneran ye. Tur ngaraos mupakat lamun teh kamal kajodokeun ka putrana. Dipikir-pikir mah aing teh ngadosakeun anu biasana sok nepungan Juwita aya geus aya kana 10 poena teu ngelol-ngelol. Palangsia ngamakeun ka aing da eta atuh indungna nu kitu teh mah. Rajeun aing kudu ka dituna teh sok ngabudian bae. Tuntungna mah sok boga rasa era sorangan pikir-pikir mah. Ari teu ka ditu pisan pisah kumaha teh nyerieun hatena. Kata mah-tamah bapana sakitu ka aing denya aheunana deui. Ceuk gerentes hate kamal. Sajroning barang gawe pipikiranna mah ka mana mendi, cus-cos. Make boga rasa dosa sagala ka Neng Juwita. Anu sakitu manehna jeung kamal teh pada-pada cinta. Mun dina basa sisiniran teh mah kasebut batu turun keusik naek itu purun ieu daek. Sajabana tilamunan kitu teh make los-los nyawang ka alam anu katukang-tukang. Ras ingat dina mungaran patepung waktu sataun anu kaliwat basa Juwita labuh dina beca ditulungan ku kamal. Nyati harita kamal mineng papangi teu sirikna unggal poe deuk ka kantor teh teu weleh patepung bae kalawan sok nanya bari tarap lat ti imut. Dina jero 4-5 kali panggih mah kamal canyahoeun yen Neng Juwita teh putrana dununganana. Tapi dina hiji waktu kamal dibawa ku Raden atas sasmita kana mobilna nyaeta dititah nganturkeun mesin tik ka bumina. Barangjut kamal turun tina mobil ngangkat mesin tik dibawa ka bumi Raden atas sasmita. Hatena ngalenyap make jeung boga rasa era parada beungeut meni beureum katingali Neng Juwita kaluar ti kamarna.
gancang tungku tebeda tibuek menang mabuk. Sajeroning diuk dina korsi teh asa teu paruguh rarasaan, sigana lamun teu dicarek mah ulah rurusuhan balik kadangkala nganteurkeun mesin ge moal teu sok leos bakat tingku era. Disangka sugan teh Neng Juwita teh lain putra dununganana. Ngan untungna para mitra, Raden Atasasmita dareh deh naker, nyage jalmi pangkat luhur tur benghar, teu aya cawadeunana atawa teu dipikaresep ku batur. Hestu para mitra teu umangkeuh reueus ku kapangkatan jeung kabeungharan agul ku payung butut, kanu kitu teu weleh akuan handap asor geus puguh ka bawahan mah taya bae sifat matak pi kaseganeun teh estu katurut pisan. Sanggeus kanyahonan ketakna Raden Natasasmita kitu, Kamal asa beuki wani ubral obrol jeung Neng Juwita payuneun Ramana. Ngan aya oge kahanyakalan pikeun Kamal nyaeta ras ku bojona Raden Natasasmita anu katelah nyimas Darlia teuing ku judesna. Dekaup Kamal nganyang teh sok kolehwe ngabudian, samalah sok rajin sindir sampir. Waktu Kamal barang gawe di barungku setengah ngalamun, hatena ngaranjuk dumeh rek cengkat nyimpen stop map kana lomari, manehna tangah heula ari direret bapak kapala nuju ngadeg hareupeunana barinya nyepeng amplop surat. Mal coba ieu surat agenanya tulujeun balesanana ka kantor perusahaan hasil bumi di Purwakarta. Bisi teu kaburu dijeun ayeuna mah isuk teu naon-naon. Bari sakalian nyin surat permohonan penetapan pagawai bulanan keur Mang Irsad sebagai pesuruhnya. Saur Raden Natasasmita bari nyimpen amplop surat dina meja Kamal. Rupina enjing pa dipidamalna bilih teu kabujeng. Ieu pamang marantoskeun anggaran kanggo gaji padamal teh mangkaning enjing tos kaping 20 salapan deui. Ispugo we penting eta mah, kudu bisa selesai ayeuna nya. Pokona mah karunya ditelat-telat karasa ku urang ari telat gajihan teh ditunggu ku pangabutuh. Bari sakalian isukan nyin surat permohonan ka pusat eta permintaan persetujuan meuli sepeda keur inventaris teh nya. Mangapa? Waler Kamal bari ngareret kana erojina katingali geus pukul 11 leuwih 2 menit. Geus kitu guragiru beberes deuk balik ku lantaran harita teh balik pukul 11 sotenan poe Jumaah anu tekung silila pagawe budalan. Ningang kana poe Sabtu tanggal 28 Januari 1870. Kamal digawena sibuk nakeran nguruskeun itu nguruskeun ieu. Da puguh maneh namah jabatanna oge sebagai sekretaris ngagendeng jeung kapala. Harita Kamal keur nyieun konsep surat permohonan ka pusat pikeun menta sepeda keur inventaris nu harita keneh konsep dibikeun ka jurutik. Is, ceuk Kamal ka hiji gadis jurutik, cobi ieu pidamel heula nya. Ayeuna rangkap opatnya. Mangga, waler jurutik bari ngarawatan konsep. Kamal mah sanggeus nyarenkeun konsep leos deui kana tempatna tidinya prak deui migawe pagawean nu sejen. Ditingalikeunana pagawean Kamal mang uyuhankeun ka siwer. Cul itu gap ieu tapi sanajan bari loba itu digarapna teu burung anggeus awahing ku hantem dikeureuyeuh pagaweanana. Kamal mah tara nepi ka numpukeun pagawean teh diisukeun atawa diingkekeun. Mung ngadamel rangkap opat ieu teh Kang Kamal? Tanya jurutik. Sumuhun is, tos selesai. Parantos. Waler jurutik bari nyimpen surat opat lamar dina meja Kamal. Nu harita keneh sanggeus dipariksa leos Kamal ka bapa kapala nu maksudna madeuk nekenkeun eta surat. Surat naon ieu mah? Saur Raden Natasasmita, perkawi surat permohonan kanggo munut inventaris teh apa? Coba calukan sakeudeung Mang Irsad nya. Raden Natasasmita miwara ngangkir pesuruh ka Kamal. Nu harita Kamal ngaleos kaluar maksudna deuk nyalukan pesuruh katelah Mang Irsad teh. Nu kabeneran harita nyampah keur nyieun amplop surat. Mang Irsad, ya. Disaur heula ku bapa sakedap. Mangga, Cep. Temal Mang Irsad bari ngentepan amplop meunang nyieun diasupkeun kana laci mejana. Nu teu sakumaha lila Mang Irsad nyampeurkeun ka bapa kapala. Bade aya pikeseun naon kan? Tanya Mang Irsad. Meni teu sirikna dedepongan urang dedongkoan, dedepongan maksudna mah. Das Mang Irsad mah ku teu beunang dicaritakeun sakali dua kali dicarek nyebut juragan teh pok deui. Yeuh, keur abdi mah Mang Irsad ari disebut juragan teh lah. Lain matak jadi bekah liang irung, yeuh malah sok asa meotan puguh ge. Tong kitu ah, biasa we ka ilaharan ajaman ayeuna nyebat mah bapa we kitu. Mana sina keur jaman si Mancung kecap juragan jeung basa abdi teh. Kulan gamparan teh lakuna keur bari jeung nyembah kuriling kawas ka dewa. Yeuh Mang Irsad yeuh. Abdi teh deuk ngajukeun permohonan ka pusat minta persetujuan meuli sepeda dua keur inventaris Mang Irsad jeung Kamal.
Kukituna deuk nanyakeun heula ka Mang Irsad hayang sepeda nu kumaha. Hatur nuhun deui juragan Bapak itu nu biasa wae sun. Ceuk Mang Irsad malikeun deui omonganana. Tuh geus kacaleto teh nyebut juragan. Saur Radena tasasmita bari mesem. Mumpatak nanyakeun heula teh bisi Mang Irsad yang sepeda kumang atawa nu stangna dongko model tanukeun sangadulang teh geuninganan. Ah, Bapak mah kinten-kinten atuh Bapak. Pantar emang mah tos cetukuin sebade nganggo sepeda kitu onaman mah digana ludeung lagi nganggo sepeda kumang teh kuriak ditaksir we siga monyet keureuh ngaheujeun teh mah Bang Irsad. Aya-aya wae Bang Irsad wae nyarita teh. Raden Atasasmita gumujeng ngerasa ge para mitra kahibur ku caritaan Mang Irsad. Meningahahah bangun raosin ngadangu caritaan ti Mang Irsad teh malah pagawe-pagawe sejen oge aya nu kabawakeun miru seuri. Mang Irsad mah bisa we ngocok teh. Sanes ngocok Bang Desun akitu satehna nyaurkeun anu buktos we. Eta we kamari Wang Sulti di kantos mun amang teh sungun kaisinan ngalangkungan murang kali jajaka kene. Kana alupatan mah nuju ngariung sungun. Boro ceuk Mang teh pun teu nugareulis kalangkungan ku Mang. Ana dilieuk teh paingan terdek nanemalan si horeng teh barudak pamuda. Adi sangki teh istri dumeh rambutna parajang cara wig-wig ngaroyom ka hareup sungun. Tos kitu mah teu ngareret deui atuh Mang teh. Kurang kieu we Bang Sun nyaeta sok Inggris ngaroyok. Gamang teh Sun. Ceuk Mang Irsad bari ngagik-gik seuri. Samalah Raden Atasasmita kacanakeun gumujeng deui meni ngagik-gik tos kitu lungsur tina korsina lajeng nyamperkeun deui ka kamal maksudna nyangakeun surat tas kenging nawistea. Mas sakalian kirimkeun ayeuna nya surat teh jeung surat keur perusahaan hasil bumi ka Purwakarta asupkeun surat tercatat we kana perposnya. Saur Raden Atasasmita bari nyimpen surat dina meja kamal. Mangga Pak, waler kamal bari nampanan surat ti Bapak Kapala, tret di nomor agenda tuluy di amplopan anu harita keneh dibikeun ka Mang Irsad sina dikaposkeun. Teu kanyahoan waktu nyerele geus nincah kana pukul 2. Pagawe-pagawe geus mimiti lus-les baralik angan anu masih kene uyak-uyak teh kama. Mah, hayu urang balik mah. Mangapa? Waler kamal bari ngoncikeun lomari. Sanggeus tarap ti kamal kaluar nuturkeun pangkeureun Raden Atasasmita kalacak anjeunna makana mobilna keras di starter. Dekana naon mah balik teh? Raden Atasasmita nanya. Bade badara teh Pak, kalersan nuju kosong. Waler kamal kalamas kelemes. Iya tuh kerkana oplet ah, tong lembang bisi hujanan di jalan. Ongkohan jauh deh, Raden Atasasmita sasauran kitu bari maparin artos 100 rupiah ke kamal. Hatur nuhun Pak, cek kamal bari nampanan duit pamasihan Raden Atasasmita. Ku ayana kitu teh pikeun kamal ngarasa atoh aya ge aya era teras ku bageurna sigana moal manggih model Raden Atasasmita mah beunang disebutkeun 101 ge biheung aya. Ai erana para mitra anu mulia sedengkeun Raden Atasasmita teh pimitohaeun moalnya diberean ku pimitohaeun. Heupek atuhnya mah omat ye minggu ulah teu ka ditunya. Saur Raden Atasasmita gerung mobilna digas tuluy para mitra maju ngageleser kaluar ti pakarangan kantor. Sanggeus ka jalan kakara ditarikeun mobil anu ditunggangan ku Raden Atasasmita nyemprung ninggalkeun kamal anu harita keneh manehna tumpak oplet deuk balik. Para mitra pamiarsa, dekungsi kacaturkeun di jalana, kamal geus balik ka imah. Kira wanci asar sabada solat manehna bebeja kanu jadi indungna, yen dina poe isuk rek ulin ka imah dununganana. Indungna sanggeus ngadenge kamal deuk nganjang ka imah dununganana tuluy ngaleos bari ngajingjing koret. Diiringkeun ku salakina bari mamanggul pacul. Disantas bebeja kitu kamal diuk ngalange dina jandela beulah ti wetan ngadon ngalamun. Mikiran dirina badan sakujur, diri sorangan boga rasa keukeuh sieun jadi dosa. Lamun nepikeun ka ngabatalkeun téh mah kana hubungan tali raga katineung jeung Neng Juwita putra Raden Atasasmita dununganana kamal. Dihenteu-henteu ge, hubungan kamal jeung Neng Juwita téh beunang disebutkeun geus paheut naker. Samalah pada-pada ngaluarkeun janji pasini pasang subaya antara batin jeung batin. Anu ceuk taksiran masih gana hubungan kamal jeung Neng Juwita teh mo bisa pukah deui. Mun hade dijelaskeun mah kaayaan kamal jeung Neng Juwita, beunang disebutkeun bogoh pada bogoh,
bogoh pada-pada nyosok kacinta pada-pada maksa batu turun ke sik naik itu purun ieu dae. Lain wae katariku gelisna tapi ku adat istiadat de matak tibelat. Lamun seug dibandingkeun jeung dulur-dulurna anu dua mah nya-nya saluhureun oge manehna asana teh jauhna keur bedana. Keur mah Neng Juwita taradaek nyeta taradaek ngarukareka boh ngareka rupa atawa pakaian estuning sawajarna sajalatrahna adat pribadi mojang asli di daerah Priangan. Awahing ku anteng-anteng na ngalamun nepi ka timul caritaan dina batina. Poe isuk mah najan aya pagawean gedek maksakeun ah nyelangka ditu. Teu nyaho salol mah bisi jadi mata. Boga lamunan kituna teh ai panon kamal make jeung mencrong kana almanak anu ngagawing dina bilik sisi panto. Bener euy ari geus boga pagawe digaji bulanan mah euy teu oleh nangitung we tanggal pinamaeun gaji. Sugana dewek teh ditaksir mi baso samangkok meureunnya lah. Ditraktir. Cek hiji budak jajaka tatanggana kamal nu katelah sopian. Nyarita kitu bari nonghol tina janela. Si obleng bah ku ari geus ngareureuwas teh. Dewek mah mencrong kana almanak teh sotenan lain ngarep-ngarep gaji euy. Najan teu diarep-arep ge da pasti kana bakal nampa kali dua poe deui pilage. Oh, neng ngarep-ngarep naon atuh muni antengna keur neuteup almanak euy? Tanya Sopian bari mencrong kana beungeut kamal. Umah tak ingat kana urusan pigaweheun euy. Anu kudu bisa diselesaikeun dina poe Senin sedengkeun pagawean anu sakitu lobana euy. Temal kamal. Teuing tu lamun kitu mah. Ari panjana dewek teh keur ngilang-ngilang poe nu baris nepungan si Iteung. Cek Sopian bari nyerenge seuri. Kitu meureun soal eta ge da teu kudu dicaturkeun. Da karasa meureun ku ilangnya euy. Ngan eta euy dewek mah ari nepungan ka ditu teh sok boga rasa rumegag euy. Boga rasa rumegag kumaha ari maneh mah? Batur mah atoh nepungan partner teh. Dibelahan leueur kunang Iteuk cek paribasana poe kunang Damar. Ieu mah teu mikirkeun kana urusan poe teu nolih kana hujan ngerecek. Batin teh teu oleh we ku mejawat hayang indit euy. Da karasa tu ku dewek ge. Alah cek paribasana ka kebon awi ngaliwatan astana tujuh ge dadi teu oleh disorang euy. Oh atuh sotenan lamun di antarana bapana jeung indungna sarua pada-pada somea. Da indungna mah beda pisan jeung ti bapana euy. Lain sakali dewek ka ditu ge kalawan parang indungna aya. Budina meuni kuraweudhang seur eta mah. Haseum alabatan buah lobi-lobi da. Malah sakapeung lamun dewek rentang-rentang datang sok gacang aleos siga nu iji deuneh naker ka dewek teh. Temal kamal bari ngaluarkeun rokok sok dituna dina kusen janela ti dituna mah nyuguhan ka baturna. Har kutan. Na kitu indungna teh nya. Eta sugan kunaon cenah? Ah, teu kunaon-naon da geus kitu we meureun sipatna. Dumeh eta meureun dewek teh kasebut jalma teu boga lah kata mah babawahan salakina. Dari akapi salakieun lanceukna Juwita mah euy biasa we malah leuwih somea. Sakalieun kabogoh lanceukna datang ge meni dagdag dengdag euy. Disirikna aden deui tumeh tiap datang teh teu oleh rarebo ku babawaan jaba turun sedan unga sedan geus puguh barang bere duit mah meni teu sirikna bro-broan euy. Oh anu sarupa kitu mah tetela indungna teh sifat pilih kasih kalawan manang harta meureun. Lain manang piminantueun manang pidunyaeun nu hartina mah jelma pidunya atawa jelma nu hariput ku teu teureuyeun. Tapi ah nah sakitu mah euy make jeung dipake hate segala rupa. Tenang we ulah leutik hate soal kitu-kitu wae mah euy lah anggap tai kuku we ayeuna mah kieu ye da seling teh lain bogoh ka indungna lain. Bila mana indungna kitu atawa saruana jeung bapana tong dipake silo. Maneh bogoh itu suka ah loba ieu lebe ah kau masih keneh ngajegir plung we ka dinya cung babara cung kalebe. Nah sana teh nyungcung we ka bale nyungcung init sugan nyungcung we sungut indungna ke. Cek Sopian si ganu ngarasa mangkeuleukeun kana kaayaan indungna Neng Juwita. Ah nya eta kudu kitu mah embung jalan kitu teh da teu aya untungna nyeun jalan radikal teh ai kahayang dewek mah jalan lemas sangkan caina herang laukna beunang sugan we beunang ku jalan cara kabatinan ngarah nu jadi indungna Malik Asi. Bodoh keneh atuh anak kitu mah si laing hirup teh ai cik pendapat dewek mah lain kitu mah. Lamun si laing keukeuh peuteukeuh jeung keukeuh sangkan indungna luntur gali Malik mika asih mika cinta gampang atuh teu kudu nyar jampe pamake ti dukun segala rupa lah mah teu kudu neangan dukun lepus para jisakti. Lamun lanceukna Juwita sok datangna turun sedan unggah sedan matak naon si laing ka ditu turun teng waja unggah teng waja
di mana indungna nyungcung suruduk sekalian atau sekalian di water mantel kalinya beleduga ancurkeun di mana. Cek Sopian ngagegek seuri. Kamal para mitra, barang ngadenge omongan babaturanna teh ngan saukur seuri, seuri leutik, seuri koneng. Najan upamana ku baturna dianggap caritaan Sopian garihal oge, ku Kamal mah dianggap sepi da geus nyaho kana sifat jeung pangadatanana. Manehna rada buraong. Cek tatangga teh mah Sopian teh dianggap jelema kawas nu kurang sageges atawa jelema kurang sasenok. Para mitra, heuleut 2 menit teh tah Sopian nyarita kitu, inung Kamal ngagurutak datang ka kararong heap tas di pasir. Bari datang ngelek janur dituturkeun ku salakina mangul pacul. Har geuning pian teh. Mun di jero atuh jan. Kamal ya ya sema lain heug ge aku, sina unggah ulah sina nongkrong dina janela. Cek bieme. Bari nyalaan pangais tuluy ngecageun janur ti tepas. Salakina mah sadatangna ka imah teh teukung sireureuheula tuluy bae ka cai ngadon babersi. Sabios bilah dina jadi kebiasaan jadi tukang nongkrong. Raos kikir kana babari naksir nu ngaliwat lah. Duh, naksir nu ngaliwat mah kudu di ditu geura tu di jalan loba nu demplon. Jadi mah paling untung ge nini-nini. Temal bi emeh bari seuri. Permios teu kulan kasadayana ah sanes teh sono da aya kapriyogian nu sanes ieu teh. Itu geuning meni teu wudu kana punungan ananya si kasep mah. Engke atuh ujang pian meni rurusuhan teh engke beurang keneh. Naon da teu disuguhan bi? Temal Sopian ngaleos bari seuri. Leumpangna siga nu diatur kalawan leungeun sabeulah ngodok pesak calana. Sungut norotot ngaheot siga nu hayang kataksir jadi pamuda di dinya anu panggantengna, nu panggadangna, make calana merecet ala koboy nu matak hese sila. Sanggeus Sopian katingali jauh naker. Kamal kaluar ti kamarna tuluy kebat asup ka dapur kasampak inung jeung bapana keur pating aruyek nyarieun cangkang kupat. Mal, cek inungna bari ngalieu. Ari isuk teh dek tulus ka bumina bapa kapala teh. Manawi pareng mah, waler Kamal bari gek diuk dina jojodog nying hareupan hawu. Nya teu numatak manyeun ku patenya bisi maneh tulus ka ditu tamang ngalegog teuing atuh. Mawa-mawa kupat ti dieu 10 siki mah. Ulah rer teuing ongkoh peupeurihan atuh dahareun nu alus mah eueuh. Ye bane we nu jadi kolot mah ngaragangan keur ka diri maneh. Geuning nu jadi dungungna teh sakitu nya aheunana nyebutna ge teu boga duit sok ngongkosan. Komo emang ada ngebeja timaneh yang dunungan teh deuk mang melingkeun sapeda sana. Meni asa karagragan bentang mun geus teh emak-emak teh ngerasa ngilu bunga anu tanya papadana ye. Manah kitu ge meureun karunyaeun ka maneh teh sangkan maneh ulah main duit unggal poe keur kana oplet. Umawi eta ge marehna bapa kapala manggaleukeun sapeda teh cenah ngaraskeun ka abdi. Cek Kamal bari ngasur-ngasurkeun seuneu. Tanya kitu mage lah kacida atohna ye. Peperihan kunu jadi kolot teu dipangmeurikeun dapuh kaayaan kolot batan sakieu. Mana papa maneh teu usaha ari munggu batin malah kolot ge hayang ngurusan anu jadi anak teh. Maneh ge bareto menta sepeda ka emak jeung ka bapa. Kumaha atuh da emak jeung bapa teh teu bisa kungsi meuli sepeda keur maneh teh. Da maneh ge ngarti meureun adalah di kumaha lain teu nyaah. Lain lebar bati ati we ngeri kolot mah da hayang kolot ge mangmeulikeun sepeda ka maneh teh. Arikanya ati kolot mah ye, seukur mere ku doa da mere ku harta bana mah teu boga. Kumana ge kanyahoan ka boga kolot teh. Sakadar herang-herang kantun bincurang. Jabati kitu keur kolot mah ye, menta kana jadi anak teh. Eueuh deui iwati menta sing jujur, sing tuhu kana parentah nu jadi dunungan. Ulah yang ubrang-abring jeung nu teu paruguh lain bae jadi kolot nyarek akur jeung sasama lain. Meunang akur teh mah ngancampur ulah teuing. Sok saleuheung cacampuran jeung jalma nu bener. Kekumaha lamun cacampuran jeung nu boga talajak teu regejeug kana tangtu maneh ka babawa meureun. Sakitu we pamenta ti kolot mah lain hayang dibere harta bana. Bisa maneh ngurus diri sorangan ge geus ngarasa bagja kolot mah. Hartina ningali anak dina kaayaan senang teh ngahanangah ning. Hartina kolot mah ti istil herang mata atas sakitu pamenta kolot teh. Ari perkawis eta mama teu aya awona putra mulang tarima ku harta bana ge ari aya mah. Najan teu kitu ge antawis mah sareng abah. Bela anun sahadeui atuh sanes bela anun putra mah. Mung kanggo abdi mah nyuhunkeun piduana bae ti emas sareng abah kalayan bilih aya kalepatan nu janten putra. Mugi kersa ngahapunten. Waler Kamal nyarita make jeung dibarung ku Cipanon ngalima. Taksiran mamah nyarita inungna teh nyerep kana ati sanubarina. Jeung deui memang inungna ge bari nyarita kitu teh nyurucut cimata. Ngarasa sedih ketir lantaran teu bisa nyenangkeun nu jadi anak. Kari-kari aina anakna yang dipikanya ah di pagawean anak kabejakeun anakna teh dipikanya ah kudunungan cenah. Dedeh teu injalu anaking. Aisu aduh mah amahan tong boroning dipenta adalah teu dipenta ge.
Keur kolot mah teu sirik na unggal waktu teu boleh ngadoakeun nadedak kana kawasa. Atuh dina urusan kasalahan nu jadi anak sapiraku kolot teu rek ngahampura. Daya paribasa kolot lautan hampura jeung ongkohan. Cek dina hadis teh mah pikeun pangeran moal deuk ngahampura sahingga nu jadi indung bapa teh teu ngahampura kana jadi anak. Akhirna dosa sarerea lamun kitu cara teh mah. Temal bi emeh bari beak-beak mere pepeling kana jadi anak. Geus kitu mah kamal teu ngomong deui kojeng Kang Unggah ka imah. Ceng kana anuk tuluy ngaleos init kacai nu maksud dadeuk bebersih kawan tugas ngincak kawan Cimagrib. Teu lila bi emeh ngurunyung kacai bari ngelek boboko dieu si beas isi kaneun. Pikeun nyeun kupat babaeun kamal keur ngirim kana jadi dununganna. Kamal mah sabalikna ti cai teh dek salat. Kituna teh keur manehna hiji kawajiban estu husu na kerana nedak kana kawasa. Sangkan hirupna hayang jadi umat nu dipikarido ku pangeran. Kalawan hayang ulah leupas tina nyekel les kasolehan jeung kasabaran. Tapi kahayang kamal teh can bisa mastikeun. Bujeng-bujeng manehna adalah nu sejen oge nya kitu sifat jalma ngan saukur derma menta jeung kahayang. Soal anu ngalaksanakeun mah anging anu kawasa. Bongan aya kecap kun payakun nyatana usik malik kersaning anjeuna. Sabada kamal lekasan tina wiridan reup anjeuna sare kawan tugas peuting nakeran sarena meuning ngageubrak. Para mitra kaum dangu, geus teu bireuk deui sifatna pangeran teu weleh welas tur asih tur wenang sifat nu maha kawasa ngatur kana sagala rupa hal kaayaan alam jeung pangisina. Buktina alam ti peuting digilirkeun kana alam beurang. Leungit bulan timbul sang Batara Surya kakaramadal nyinaran alam ti beurang. Herangna sinar beurang beda jeung peuting. Ieu teh nanakeun jelema ti beurang kudu bener-bener leuwih iatna abatan ti peuting. Kulantaran peuting mah sinar teh teu pati herang. Anu hartina keur nyimpekeun pikir bari jeung sare. Harita wanci haneut moyan kamal ka dapur anu maksudna deuk nginum cai haneut pikeun ngahaneutan beuteung. Ngararasakeun seueul kati isan ku hawa isuk-isuk. Ma, ceuk kamal ka indungna nu keur malikeun kupat. Diwadahan kana ayakan. Tos aya ceuhaneut abdi seueul, Ma. Kela ngancan ngagolak, asurkeun atuh seuneuna Kang Soma lain ngadadangkak we ngadeangkeun tuur ari seuneuna diantep sina kaluar teteh. Temal bieme bari ngareret ka salakina nu keur sideang. Kamal gegek diuk digireun indungna bari ngawaskeun meungkeut kupat 55. Geus kitu mah Mang Soma ngojengkang nyokot teko tina luhur erak wadah piring. Umana entehna emeh? Eta dina ruas sugan aya keneh. Temal bieme nuduhkeun ruas paragi wadah enteh ngagantung dina paku. Oh geuning sakep ruas entehna oge emeh. Cek Mang Soma bari ngetrukeun enteh tina ruas ngan aya sakeprul ge bubukna. Keun bae sakitu ge da eueuh deui. Eta uyuhan teh geus aya kana opat poena. Temal bieme rigidig aya kana dieusi ku pateh dibawa ka jero imah. Tah cai mah mah geus dicician. Nyeun sabaraha ku pateh euy? Aya wae salawe siki mah. Oh mun ieu ku pohara-pohara teuing ngatuh barang nyeun teh kawas bawaeun ka mana we maneh mah kena-kena boga beas. Nyanyian salawai siki kita mau alibahankan kabeh kaditu atu 15 siki cukup jabaga lede didiakir urang 10 siki dahayang atu ngasaan kuringge saki gebag jabi irah merenge cok beas naon teh beas cere tilu emuk bayarin jaga engke war munangnya celok aripanya namanih cek jabuga beas cek Mang Soma bari oloho ari Kang Soma bat kawas nung ngimpi wala lampahan teh. Ari kuring boga beas teh boga beas ti mana atuh panyaho sorangan aya beas ti lucuntang ge tadi geus diliwetkeun. Sakieu ge bet bahagja bi irah mere ngeclok eueuh-eueuh teuing mah keur saurna mah matak naon cenah kabaya kuring ge dijual. Teu kitu lah dibikeun ka manehna dipake naur hutang beas piraku teu daekeun. Temal bi eme bari ngasupkeun kupat kana jingjingan ganepo 10 siki. Terang teu jingjingan ganepo para mitra? Terus naon tahun 70 mah teu aya jingjingan ganepo teh. Mal deuk ayeuna ini teh. Ayeuna mah mumpung nging keneh. Temal kamal. Heujung atuh kaditu nya jeung bejakeun ka bapa kapala, sanes teu isin, sanes ngahinakeun kitu mah teh ngintun ku pate mung ngawahing ku emut teh hoyong katuang. Oh sakalian bejakeun nyangakeun sareng baktos kitu ti abah nyamalnya. Mang Soma nyamungan. Tekung si lobat catur naon-naon leos kamal ini bari ngajingjing jingjingan ganepo. Diisi kupat. Ajangeun ngirim dununganana dumeh di sasahatkeun kudu kaditu.
Sajroning kamal keur leumpang teh batina mah teu weleh pinuh ku karisi. Sok inggis ku bisi para mitra rempan ku suga nu jadi indung naneng Juwita teu sukaeun kadatangan ku kamal. Tapi sakitu ceuk pikirna kari kumaha engke bae piraku ka aing rek ngokos onaman mah. Ku ayana leumpang bari satengah ngalamun. Teu kanyahoan geus deukeut ka bumi Raden Atasasmita. Di kaujauhan keneh kira-kira jarak 20 meter panon kamal geus nempoyeng neng Juwita teh keur ngajanteng hareupeun imahna. Siga nu nunggu-nunggu kadatangan kamal dina poe eta. Waktu kamal mukakeun panto pager neng Juwita meni ceuringhat. Siga nu atoh teu sirikna meni ngudag nyampeurkeun. Ngan hanjakal kunu jadi indungna sarta lanceukna nu katelah neng Sulastri sakitu geus nempoeun ge kamal datang meni gancang pating kojengkang. Arasup ka jero kalawan panto ditutupkeun. Panginten we bade hujan teu ciosnya anu bakal sumping. Lawas dilawas si ganutos laas. Cik neng Juwita nyaritana teh dibarengan ku Imut meni ngageuleunyu. Nolas-nolas teh Inju. Tos lawas teh ka dieu sotenan sanes ku teh Emut mung kitu teh abae panginten. Ku apa ge disanggumkeun ka ayan Kang Kamal. Kumaha jujur damang? Abdi Kang Kamal upami hayam teh ama meh-mehan teu kapeuncit. Harkutan. Kamal meni olohok mata si meuteun. Neuteup kana Meng Juwita dumeh ngadenge caritaan kitu. Nah kasawat naon ju meni teu aya wartos-wartos kini. Apa ada di kantor teu sasanggem? Yang jujur teu damang. Wantun torek Kang Kamal mah teu nguping. Ari udun nama teu pira Kang Kamal mung seukur biasa ketang panyawat dadakan. Waler Neng Juwita para mitra rada ngabalieur saolah-olah nyumputkeun semu. Nyumputkeun Imut da puguh nyarita kitu teh mungguh batina mah hayang seuri dumeh ngabohong ka Kamal. Dupi ayeuna kumaha masih aya anu karaos? Tanya Kamal bari neuteup kana beungeut Neng Juwita. Alhamdulillah ayeuna mah dadak sakala teras jagjag margi aya dokter pribadi anu name sumping kaleresan panginten nyanak pestol pati rangkul lanong panyawat malarindu. Waler Neng Juwita bari seuri leutik nyeuleukeuteu. Kajeblos wae. Hiji teu sangkanya jujur sonagar rajin diajar hong jabar hong alias Rahul. Cek Kamal bari maneh nage akhir nama seuri. Geus kitu panon ngareret ka Neng Juwita meni satujueun pisan bantrok. Reuyeup batin pada kontak. Nud ned para mitra. Hate Kamal ngageter di barung kuja jantung ratu glir nutu tunggulan siga manggih kareuwas. Dupi apa aya ju? Nu satuluyna Kamal nanyakeun bapana Neng Juwita nu katelah Raden Natasasmita. Aya mangga kalebet atuh Kang Kamal. Waler Neng Juwita bari ngaleos jalan ka tukang dituturkeun ku Kamal. Mangga calik. Durudud Neng Juwita ngagusur korsi hiji. Mangga. Waler Kamal gek diuk. Neng Juwita mah harita ge ngaleos ka patengahan ngabejaan bapana yen aya Kamal. Nu teu sakumaha lila Raden Atasasmita norojol ka tukang dituturkeun ku Neng Juwita. Nu manehna mah terus kebat ka dapur maksudna rek nyician cai. Ih geuning aya Kamal geus lila. Ditunggu-tunggu ku bapa sugan teu moal ka dieu Kamal teh. Saur Raden Atasasmita. Embe pa dupi ibu angkat ka mana pa? Tanya Kamal nanyakeun bojona siga nu api-api padahal tadi bojona mah geus katingalieun ngojengkang asup ka jero jeung lanceukna Neng Juwita nu katelah Neng Sulastri. Aya ibu mah teu ka mana-mana ari eta naon mah? Make mawa jingjingan ganepo segala kawas-kawas nu dek nyaba atawa balik ti panyabaan. Saur Raden Atasasmita bari socana mencrong kana jingjingan. Anu mawi pa abdi teh isin-isin ge dibelaan peureum we paripaosna teh. Mung ku awahing itu we pun biang ngekeuhan kada dibantun aya kaemutan sakedik saurna teh hoyong katuang ku apa sareng ku ibu. Ah maklum teh we pada melanu teu gaduh hayoh ngadamel kupat sasici. Sanes ngahinakeun saurna teh sakantenan nyangakeun salam baktos tipun bapa sareng tipun biang. Oh bet atuh mah balina ge make jeung barang bawa sagala. Da bapa mah nitah ka diso teh lain hayang kikiriman lain. Hayang kaanjangan dumeh geus heubeul Kamal tara lolol ka dieu kitu maksud bapa mah. Raden Atasasmita nuju sasauran kitu lanceuk Neng Juwita katelah Neng Sulastri norojol ti patengahan nu maksudna mah deka tukang. Eh, ini aya tamu tebih baru tadi mah asa deka dieu teh boga rasa asa kabeuri langit sugan teh ki santri ti pasantren Cibeber dumeh eta we katingali kopeahna meni nyiripit kawas parahu dengdek. Cik Neng Sulastri nyerita kitu saolah-olah ngejek ka Kamal dumeh manehna memake kopeah jadi adat kabiasaan tara lesot ti kopeah. Sok diajar banyolan hari sagala rupa teh ati mah kawas nu teu pamali we. Raden Atasasmita nyempad kana caritaan Neng Sulastri.
Sabiasa tuh pak, ku pamali mah asal ulah ku maali we. Sareng di ganyol-ganyol atunya ayi Kamal. Talis ngora, waler neng Sulastri bari asup di kajero. Keur Kamal, ngadenge caritaan kitu tineng Sulastri najan bari jeung nya ngejek oge teu dianggap nyeri hate. Malah ngurus siriko neng kitu sotenan para mitra. Ketah nurutkeun cek lahir ai munguh batina mah wallahu alam teu nyaho teu bisa nganyahoankeun. Sok aya paribasa leuwih jero beunang diteuleuman hate jelema da jandeet teu bisa kakobet. Ari juju ka mana karelesna bieu teh mah? Tadi mah kapengker. Aya abdi mah apa nuju ngadamel cai? Neng Juwita nembalan ti dapur. Oh keun bae tu cai maju tong naheur ku sorangan pan aya si Bibi moanya aya semah diantep ye si ngareupan ye ti saur Raden Sasasmita salajengna ngagentraan rakana Juwita. Bade naon apa tanya Neng Sulastri bari sirahna nongho tina lawang panto. Ye ka mamahkeun kintu nanti mana kamal kitu. Keula papa mang ku pidameuleun bilih kabujeng panas teuing listrikanana. Cek Neng Sulastri anggur balik deui ka jero. Ku embung tea narima kikiriman ti Kamal. Ongkoh mah dicarek kunu jadi indungna. Ulah daek nampa kikirimanana. Aya sema saha ti tukang teti? Tanya bojona Raden Atasasmita nu katelah nyimas Darliah bari ngorejat hudang. Waktosna seheper mitra.